Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akrama sayyidal wara bi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa wa waratihi as-samawati ula wa sallatiha sharifal aqlami bil ayati rabbihil kubra. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin ahsanil nasi qawlan wa khuluqan wa ala alihi wa ashabihi akhiril wa tuqa salata wa salaman da'iman mutalasilin ila yaumil ukhra. Amma ba'du. Al-Isra'u sabitun fi kitabillah wa sunnati rasul. Faman ankarahu faqad kafar wa man saddaqahu faqad amana wa najah. Wal aslu bihi al-kitab wa sunnah. ومن الأول قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadaqallahul azim. Wasani qawli nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuntu fil masjidi bainal yaqdati wal nadim. Kita akan menciptakan wanita wal malakul akhir. Fatamahun ma'asangkan al-hadis. Allahumma inna nas'aluka ya Allah bi asraril mu'minin wa qillati khassabiha sayyidina sayyidina min asfika biha yataqawa sakhata sayyidina rasul an yujiba da'watahu karim wa tahya hayatan mutajin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa barik lana wa hasil maqasidana imma qasidi wa dunya wa akhirah rahmatika ya arhamar rahimin. Sahibul awqat pengatur waktu penata acara sumber yang terhormat mengenai orang masa dan tempat diberikan waktas bahwa simkuling sumarios dinaraga pada sepintas gelas sebagian anu kaukur kuhulu kacita kuasa disarangan sarang hidayah Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan waktu sarang tempat yang mulia sehingga dengan waktu tempat anu manfaat maslahat dunia serta akhirat terutama sehingga dengan lapangan taufik sarang hidayah pangolong sunnah ilmu yudisiar kurang sadayana dari waktu amin ya rabbal alamin. Para pembawa agama sebagai warasatul anbiya, para ajunan, para kiai, para santri, para dai, sumber yang terhormat serta
sambil doa mudah-mudahan sadayana masih kene di pertantan siswa kalau negahkeun agama Allah nyebar luaskeun syariat agama di saban-saban tempat kampung lingkungan. Mudah-mudahan sadayana dipaparingan kegiatan fisik, iman, mental, sareng diparanjaikeun uswa, ditarambihan ilmu, istiqomah, ditambihan keikhlasan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Utamina simpulnya ini hari kesempatan hakikat Allah Subhanahu wa Ta'ala syariat seliran para sepuh luhur sautna teh cenah arifol hayang haji ibadah hayang jetnong ieu teh kudu kaanteuh sadayana. Jadi lamun direknong parantos sambil dieuna barudak mah balik deui. Dari istana kita hayangna itu jumlahnya barudak teh balik. Puasa eta teknon puasa bisa berpuas karena biaya lamun puas sama deui mata tidak jawab barinya disebutkan puas terus nambahan modal disebutkan henteu isinya rekan teknonna. Alhamdulillah parantos tampil diparingeun para remaja khususnya cocok saling kaperluna mudah-mudahan sakumaha konstitusikan panjenengan jantan ilmu kasareana teh di bokatana dari tanah unggul sakur jalmi nu aya di dieu betenya di bokatahan tah cenah kudu kitu kemudian ke surga teh da surga teh jadi geus gambaran surga ya indah megah rincau ini sasar surga ya. Dan dengan mungkinkan lantunan ayat-ayat suci Al-Quran aduh sapotong salis surga ningali podium sakigayana ada marah sih gitu ya di surga. Alhamdulillah ilmu nu parantos diawujkeun ku anjeunna sing jantan ilmu kasarena keur menuju rahmat ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharapkan kurang sarana amin ya rabbal alamin. Ari sim goreng mah da aku naon teu ngarasakeun bosen adanya sholat ini. Margi dina poe Salasa pagi sok udarakan diluar. Osok utara ulah dibutkeun osok. Ngan sidana ari utara mah sanestara kencan. Hari Jama hari Harapan hari Tarama juga mau hari Harapan kulantaran masih remaja lain tara incan sebenarnya nugas kolot mah geus teu kakuateun itu teh numaran incan di Harapan teras deui simkuling nyarios dina panggung ieu sakaemut imam aya panggung ieu banyak dinuju almarhum nyarengan simkuling di tau kagung kapungkur kamu sabaraha buah sok diajak ka dieu teh da pangdan baris kumaha kitu nya anjeunna teh dari suan intu kan suan teh ka ibuna cenah hoyong rajaban di ditu lamun sasi rajab hoyong gorodan itu kurang lebih berarti tahun 85an akhirnya parantos 2018 nanti ke 18 ini seberapa tahun sih sokna di 85 akhirnya parantos 2018 berat terus 44 tahun itu sebenarnya sih
alhamdulillah simkuring masih kena aya Yuswa sarana ditinggali anjeunna nyarenan simkuring di ditu di Teluk Agung juga sabaraha tahun pokoknya ya jika nanti terus nikah teh itu namun waktunya dengan sakedap tapi sanos sakedap terus berhasil ngabangun pondok pesantren sok sanos paringaraskeun teras dari masjid madrasah parantos aya tapakna tapi simkuring cicing kita bokamun can boga naon maka tari geus baruga jasa mah baik di hari lalu simkuring can boga jasa can boga balik jadi demi panggil umurnya tapi itu jadi almarhum teh barang tos sabaraha tahun palintan mungkinna mainan simkuring geus tara ayeuna mah geus pangkolotna ya kae ieu-ieunan para kiai anu aya di dieu geus pangkolotna di umur nya ilmu masih kene sanapeun sote ari Yuswa mah parantos pangkolotna dagulantaran meureun anu umur bae dieu ngaraku rupa-rupa aya nu ngaraku burung da kolot umur nanti akhirnya ada ilmu mah sekali sepi kumati sudah kubang bisa dengan umur geus tarakot seperti ini padahal ari kajian jek naungan misalkan terus depan di Teluk Agung dengan saunya kan depan teh di cabang Teluk Agung gitu jadi meureun lamun dina sama incuk meureun tapi incuk kemudian jadi nasa ilmu jadi tapi incuk tapi anjeunna ngaku sareng hikmah maka kok panjenengan panjenengan taroseun ladang hikmah panjenengan kolot dengernya kolot aya guru mah dijauheun panjenengan kolot meureun panjenengan taroseun nya maka dina kesempatan sadayana para alumni oke lu kantos darpa itu nu henteu nu teu pake aya nu ngadeun ngaji aya nu henteu nu ngadeun ngaji ge aya nu bisaeun aya nu henteu nu bisaeun oge aya nu manfaat aya nu henteu sing saralamat teh nya akhirat sakitu tah salajengna dina kesempatan anu mulia ieu judulna teh memperingati kejadian anu istimewa luar biasa nyaeta anu parantos tiar sajagat tagiur kaum lembur geunyeuleuh ka dayeuh nyaeta peristiwa Isra sareng Mi'raj jadi lamun dina datang bulan Rajab geus kepada deui Rajaban jadi mudah dan dina kecap Rajaban dina ilmu mani aya pasal-pasal aya Rajab hitung-hitungan Quran nya bahasa Indonesia ini aya kata asal aya kalimat asal aya kalimat tambahan mun aman jadi keamanan tertib ketertiban jadi aya bab pasal-pasal dan sabalina aya nu lepat masal seperti Rajaban teh Rajaban ini tak masalah misalnya teh tina Rajaban Rajaban teh naon setung setung dina setung eta lamun setung biasana orang tinggal gilas ari ngagilas teh aya batu nu riweuh aya tanah nu mencukur sebenarnya kudu digilas nah ku Rajaban teh insyaallah manfaatna paling pisan agungna beungat gilas jalma-jalma nu harjul renyul teh naonnana lain renyul bahwa disulina hulu renyul teh ku akhlakna teh pan hayang disarwakeun jadi jalma anu takwa dan umat pangmulyana pandangan Gusti Allah mah lain kasep nu beunghar nuturkeun keturunan alus lain pejabat ningrat konglomerat
tapi nu takwa. Kajian hirup positif kereueuh kaboga teh geuringan, geuringan teh bodoh, keur bodoh teh turunanna ge sederhana, tapi numpang dina beungeutna aya takwa eta mulia kana Allah. Kajian jeung jelema kaya raya, awak jago gerak jantung badan, beuteung nampuyak sagede karung berak, kan gerak bekak sagede opak, aya takwaan mah enak begitu. Nah, jadi usabab kerenyetung eta supaya jelema sarua dina katakwaan derek pandang mulu saha wae jalma di mana wae cicingna iraha waktuna asal takwa pasti bakal ka surga. Ngan moal bisa takwa mun teu boga ilmu, moal boga ilmu lamun teu ngawa. Ngalana teh naha kumiluan, naha kumasantren, utamana pisan mah kumasantren. Jadi lamun urang cicing di pondok pesantren teh saruajeun karek surga teh. Sabab naon? Moal bisa takwa, anu takwa teh cadangan jalma-jalma jadi penghuni surga, kumadana takwa. Moal bisa takwa, lamun teu boga amal diterima ku Allah, moal bisa boga amal diterima ku Allah, mun teu boga ilmu, moal boga ilmu lamun teu ngararaji, maka wajib ngararaji timimiti lahir ka dunia nepi ka maut. Taya sadayana nuju ngalaksanakeun pangajian teu pasti tapi mungkin setiap jelema nu ngaji mungkin hasil. Terus di nu hasil ilmuna mungkin manfaat teu pasti. Sabab loba nu ngararaji teh teu hasil ilmu. Terus nu hasil ilmu mungkin teu pasti, mungkin bakal naon bisa amal kana ilmu. Nu bisa amal kana ilmu mungkin deui teu pasti bakal ikhlas. Nu ikhlas mungkin bisa diterima, teu setiap nu ikhlas diterima. Namun sababna seueur-seueur pisan kendalana. Sok sanaos memang keumuman manusia. Sadayana manusia ana syukur muhalka manusia kabeh kolot budak hati-hati ini pemuda-pemudi kiai santri tukang tani tukang kuli pegawai negeri polisi abri kabeh ge rusak ilal alimin kecuali alim nu boga ilmu. Tapi dina hadis naonna jadi ilal alimun perlawanan jeung dirumyahna istisna pola barilah kalam samina kam tubuh japuna dina sarkeun. Tapi dina hadis naonna ilal alimun jadi bisa nyalakeun asa teh nu derajat dirumyahna sok aya nu kieu kan ngageureurkeun ka kolot oge lain cenah kolot-kolot bala cenah saeun kieu tah padahal ketikna nya sabartos dina hadis Nabi mamin mauludin ila yadu ala fitrah ila atau teh aya satu teh pabawahi pabawahu pabawahi wa qawidani wa inasironi sabar teh tak teh hadis itu nah ulah nyalakeun hadis tadi kemudian tulisna itu orang nurutan maka lamun ngararaji teh kedah ditalaah margi upam orang sangat dinyama kadang-kadang kosok wani ujug-ujug nyalakeun tapi dina buktosna dipariksa dina sapali keterangan jadi gitu komo lamun dina masalah sihiran mah kadang-kadang teu ngakurna musorok dina sihiran mah kumaha kadang-kadang lamun cekan mutajima teu ngitung mat kosorna kumaha ngeunahna teulikornya kumaha ngeunahna bakar ari dina sihiran mah tarapati ngatur nahu sorok atawa tepatos ngatur kana mutajina kumaha geunahna cek bakarna. Eta sadayana manusia rusak kecuali alim nu boga ilmu. Nu boga ilmu ge masih kena can pupuh bisa selamat kecuali nu amal dina ilmu. Nu amal ge can pupuh bisa selamat kecuali anu ikhlas.
nu ikhlas oge masih kene ala qadrin adimin masih kene kita pauleun namun sababna amal ku ilmu bari ikhlas cuman kadituna aya takabur aya hasud aya ujub aya riya aya ukur mahmada aya ukur jasa aya hikdu eta teh lapor deh sanajan bari ikhlas maka ditungguan wal mukhlisuna ala qadrin adimin nu ikhlas oge masih kene power kene nya nu mana atuh nu bersih hatena tina takabur tina hasud tina hikdu tina ujub ukul mahmada ukul yasa bersih dirinya karek bisa salaman nah hayang dugi kadina teh ilmu ukuran kurialana tinggal witan ilmu tauhid keur mameres keur memener bersih hati urang terus ilmu tasawuf tah eta nu tasawuf keur ngabersihan sifat-sifat roda ilmu pokok hati seperti takabur ayat takabur saeutik mudah menyeritakan diri atau waloba takabur saeutik ayat sombong saeutik nah si eta ilmu lagi kaukur dunyana kaukur terus dari turunan anu eta teh sifat takabur sanajan bari umur lila ibadah terus-terusan bari ikhlas karena Allah ayat takaburan saeutik silakan contohna iblis di surgana 80.000 tahun sama mimpi usia 50.000 tahun jadi guru besar para malaikat 20.000 tahun jadi juru kunci surga jadi surga teh dipasrahkeun kekuasaanna ka iblis tapi sayang seribu kali sayang ku Gusti Allah di keluaran sujud kakang teh Nabi Adam manehna ngurus nalawan takabur tah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anjeunna ningalikeun Nabi Adam di keluaran ku Gusti Allah dihormatna rasa manehna mulia kene kaula daripada Adam eta takabur teh loba sakitu itu lamun cek bahasa urang meureun Gusti teh teu salako eta nita sujud abdi ka Adam nah mulia mana abdi sareng Adam ana khairu minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin manehna ngalawan ka Gusti Allah make halil Gusti ngadamel Nabi Adam tina taneuh halus mana nu dijieun tina taneuh jeung nu dijieun tina seuneu eta ketika teh sujud teu nawarok anu diperintahkeun ku Allah Subhanahu wa taala ayeuna sapertos di alam kiwari teh saeutik jelema anu takabur ka Kanjeng Nabi di antarana jelema nu nyamplankeun rajaban muludan rek naon jelema kitu ngayakeun rajaban muludan dan Muhammad teh sarua jeung urang jelema tah eta teh takabur jelema bisi aya isu-isu nepi kalau umurnya nukara itu ngomongna teh sarua cenah Muhammad jeung urang pada jelema ulah ningali dina loba jelema nah kadang ningali Allah nu Maha Kuasa ngamulyakeun ka Kanjeng Nabi sehingga henteu aya makhluk Allah boro-boro tiap kalangan tulis curi sehingga kereng-kerengan para malaikat teu aya nu ku Gusti Allah dimuliakeun diberangkatkeun diserokeun jeung dimiratkeun di kalangan manusia oge aya nu boga gelar mursalin para rasul aya nu gelar anbiya para nabi rusul 313 sanes salih nabi 124.000 nabi sanes salih tapi eueuh nu di Isra Mi'rajkeun sementara junjungan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul makhluqat sayyidul anbiya sayyidul mursalin wallah dipasihan keistimewaan anu luar biasa
nya eta diisrokeun jeung dimerakeun. Ayeuna ku jelema nu caritana ngakukeun muslim, ngakukeun mukmin, ngan kacek beda aliran Persis atau Muhammadiyah, omong meureun Ahmadiyahnya, cacakan ngakukeun muslim, ngakukeun Islam, ngakukeun iman, tapi lebah ngakukeun ka Kanjeng Nabi, manehanana nyampangkeun. Rek naon cenah ngaku-ngaku Muhammad nu sarua jeung urang naon. Anak itu cenah. Kanjeng Rasul bujeng-bujeng dina ibadahna para bapak. Sakalipun dina barang dahar saling ngalebeutna ke ditu sarupa jeung urang. Ari urang mah nyatu, Kanjeng Nabi mah dahar. Urang mah minum, Kanjeng Nabi mah ngaleut. Sarua teu? Sarwanya. Nah kunaon cenah gambaran sarua nu di daharna mah? Sarua nu di daharna mah ti urang ngan carana beda. Kanjeng Rasul mah upami dahar teh sadacan ngadahar nu bari dahar dipariksa heula. Yen urang di dahar teh halal atau haram. Urang sakitu tah. Caranya maka urang mah nyatu. Lantaran urang mah sarua nu rek di dahar urang teh jeung muning. Ari muning aya bejana teh sama ngakan jarami ege manehna nanyakeun heula kandungan ieu teh jarami teh halal haram. Tara sarua jeung urang teh lamun urang nu rek diangkat ditanyakeun halal jeung haramna tah urang teh sarua jeung muning. Ari muning mah sanajan hargana mahal ge tara mungapa ka aya muning dahar. Itu muning dahar kana gemos nyatu nya. Jadi lebah hatinya ulah yang disarwakeun urang jeung Kanjeng Nabi. Cacak-cacak dina dahar oge urang mah sarua jeung muning nyatu. Lantaran tara dipilihan halal jeung haram. Praktekna sarua jeung muning. Lamun urang rek dahar lolobana tara maca bismillah heula nya. Ari muning sok maca bismillah tah. Jadi urang mah nyatu sarua jeung muning urang teh bicara. Lamun muning gemosna hampir teu digayem-gayem ke geus eureun, geus cicing. Kumaha jelema? Kadang-kadang nyomotanana ge lain sapertos Rasul, Kangjeng Rasul mah nyalakanana tu ti urang mah. Aya urang mah kuli maramo. Pergi nanyakeun kitu tah. Siga peko teh ngawokna minang. Ngagayemna teu bagi sabaraha. Can sebelum terus terjadi musibah erang gitu. Jadi ulah yang disarwakeun urang jeung Kanjeng Nabi dina nyatu ge sarua jeung muning urang. Kanjeng Rasulullah sadinten saumi tara langkung kisakali tuangna. Ari urang sahabat. Tilu kali teh pokok urangnya. Sok mumuluk tu barang wadang kasusore neke penting jejablok urangnya. Urang mah Kanjeng Rasulullah sadinten saumi teh sakali tara langkung kisakali. Tujuanna lain. Tujuan anak dahar teh supaya kuat yang ibadah. Urang nya tuh kumaha tujuanna? Ngabur nafsu we namanya sabari mudik. Maka yang disarwakeun urang jeung Kanjeng Nabi bener teh disarwakeun urang jeung Kanjeng Nabi. Poporo ibadahna nyatu lagi mesti sarua. Dahar Kanjeng Nabi urang mah nyatu teh sarua jeung mudik. Ngaleut Kanjeng Nabi mah teh sarua jeung urang. Memang pilot dari pariksa itu halal haram. Dina ngaleutna nyanakna tu panganan paling katuhu kaki contohna. Memang ngaleutna maca bismillahirrahmanirrahim. Parantosna maca alhamdulillah. Urang rek nyatu rek minum kumaha? Wah, kada wah kokon kencak kita. Lok. Wah, dia sekali. Kanjeng Rasul mah naon istilahna teh mun cara ngaleut tara langkung teu tilegot. Jadi we ngebuat nafsu dewe ngebuat padak dia lagi. Ngarebuatna tilegotan. Maca bismillah. Baresna alhamdulillah. Eta jalema ngakukeun sarua jeung Kanjeng Nabi lalampahan. Maka yang disarwakeun jeung Kanjeng Nabi jauh dina ngaleut. Dina arut basariahnya di mesti sarupa komoditi ibadahnya. Yang disarwakeun
bari nu digaharjeun dileutih aya urang masuk ngarasakeun rasana ari Kangjeng Rasul mah sanes balik kana masalah rasa urang mah lain kada wok ngem teu karasa uyahna jadi kobet teh kana bumi kita gabah cenah masake Kangjeng Rasul mah sanes kitu diraoskeun teh emot kana masalah raosna urang hasum amis dirasakeun dirasana tadi Kangjeng Rasul kana masalah rasana lamun geus emot kana masalah rasa sanajan bari ngaleureut cai anu kamar mah sama da emot kana masalah rasa moal karasa amisna da emot kana masalah rasa urang lain meunah diasukeun tuluy bari takdir cenah ieu urang cai ka aing mah jadi orang sarupa di perilaku boro-boro nyaritakeun bentuk ibadah sanajan bari bentuk aron basariana deuh ngaleutna termasuk sarena ge beda. Kangjeng Rasul mah bade kulon teh agasila urang sok tara. Geuning aya pakean yang disawakeun di Kangjeng Nabi. Kangjeng Rasul mah memeh kulon teh agasila. Parantos abdas netepan heula. Geus netepan maos Quran heula, maos salat heula, tasbih, tahmid, takbir, zikir heula. Memehna teh bacaan 10 ayat kursi jeung sanes teh. Niat sarena supaya jaga ibadah. Kitu ge socana beureum manehna mah teu sare. Manehna mah emot. Sarua teh jeung urang. Jauh beda. Urang mah rek hese-hesenya. Urang mah rek tara wudu heula. Bahkan kadang-kadang geus boga wudu ge tengah ngajak ngeuduh kitu ti pamajikan. Cekuk ke pamajikan mieutina urang. Nah, gagapah dewek oge boga cekuk gitu. Eta rek kesempatan kontes nu kitu heula. Lain hek warudu heula, terus salat sunat heula, ieu mah kalkah terus nu kitu. Terus deh yang harus sareng metakna kumaha? Kangjeng Rasul mah dina kulana teh ngamikir ka katuhuk. Bari nyamrek ka kiblat. Ya urang mah panalian kedeung kitu. Lain ku ilmu ku kawenengan. Teu sengaja nya kitu. Kulantaran teu sengaja katempuan poe nu bapana sabawa ka nyaho digeureupkeun dak. Naon cenah sia teh beres make nyaharep ka dinya. Os mayit wae. Itu lagi dasar ilmu bapana wakanya orang mah katanya mah bukan ilmu mana bukan ilmu karena ngaji pantas dapal itu bukan ilmu kudu nanti papatahan budak pada saretijan meme sarete hek bardola hek babaracaan dola yang kere kapal kita tubuh nah hek nyarep ke kiblat itu niat sarena supaya jak ibadah paling itu ieu jelema nu hees nagagabah pamanehna guluna nyaritakeun yang disarupakeun di Kangjeng Nabi jauh dina sarena kumaha urang mah heesnya karayun kalam dunia Kangjeng Nabi mah beureum sateh socana kitu nya ari manehna mah cerekeun sare tamjah kalim kot to hamut lakon abad Kangjeng Rasul karena mimpi namun sebabnya dan desa manasnya urang loba ngimpi teh pantak enak ka mana meuli tuh tah eta geus jauh berbeda dina praktek sarena oge jeung urang maka ulah yang nyaritakeun sarua di Kangjeng Nabi si ontohan bisia sarua dina naonana Kangjeng Rasul mah serina karaca katakan ini kuasuran pernah aja nih pemubalik ya bikin iserian ngara supaya mustahil atau beberapa kata dan ngara kita lumayan jangan lagi gitu nah Kangjeng Rasul lamun mesem kumujeng dalam mengbedah cetawa katakan sabab cetawa katakan surkan ini mandohaka dohatan dalam manusia cetawa katakan nusila minhu al ilmu leungit ilmu nanti ada jelema kemudian jelema aya ilmuan murah ilmuna murah ilmu otomatis bakal murah derajatnya gara-gara jadwal kata
kan kita katakan sesulian komo lamun kurang kerenyem kuburan atau keruruskeun maut lamun keruruskeun maut urus sesulian urus secara katakan eta min alamat ikoswatil qulub tina sabda jelema tu asana kalau jelema tu asake mal beunang dina sehat tu sasake pokoknya nyaritakeun usahanakeun sajan bari ku salureun boga guna boga umurna salureun teh mulai penerima lamun satena disuas cara diantawi cirina jelema loba sesulian komo lamun keur urusan anu maot kudu nama sedih duka cita ditalakan urus sesulian. Jadi orang para bapak ieu teh ulah hayang nyebutkeun sarua urang sarekan di Nabi jauh berbeda dina saregeuna geus lain pandai urang mah sare keuing kadang-kadang boro-boro sare terus salat ke teelingnya mun meme salat namun lalu ieu teh eueuh tapi ari geus salat dararakan nya ingat segala rupa nu tadina teka bayang teka tembok baru kali geus salat jadi kaparani HP nu leungit keur meme salat mah diteman kitu kali ditatanyakeun teu kapang teh salat Allahu Akbar ingat oh ingat jas lahiran mah Kangjeng Rasul mah dina tepatnya sauranjana wa qurratu aini fi salat kabungan kaula moal aya seperti kabungan rek nyaharipan salat wadina tepatnya Kangjeng Rasul mah jika pemuda merek dikawinkeun kumaha perasaan mun pemuda rek dikawinkeun bunga sapopoting kadang-kadang teu hanok lantaran isukna rek dirampalan ulin gasahan kadang-kadang baju rek dipake ku isukan jam dirampalan teh geus segala dicobaan segala dipecahkan mana jadi kira-kira dipantes yo kameja kurang pantes koko kurang pantes lapisan hujas kurang pantes kene pake rok sapopoting rek menjelang isukan rek dirampalan Kangjeng Rasul pamibari menjelang sumpingna tugas Allah salat 5 waktu waduh siap-siapkan benar-benar tiba pula acuh bersih bari rapi segala dianggo sorban nyusur jas taras deui gamis dianggo teh urang malah rek salat baju teh mana anu katewakeun nya jadi kadang-kadang lamun urang gawe di sawah balik di sawah rek salat mana baju teh kacopotnya nya oke baca ada pentingnya mah keturubannya orang yang masalah keturuban orang kata cara kasokan santuna eta ge orang kalaki mah boh merdeka boh abdi salat tinggal di salat antara budak di turun kira-kira pangiritakeun ke salat ayeuna rek pangkalakan tadi itu ayat itu lamun wani make contoh itu pun bukan taran kiai teh kiai teh boga dalil tak boleh cerita orang telah mantar menjadi tur kira-kira lamun aya di kandang sana jangan bari heuh bunyi orangna ngan sopur make contoh bungkul ya kira-kira pada ngomong bisa berapa sebenarnya kira-kira gitu ya nggak perlu saja bari heuh itu pasti orang benar itu hormat sedangkan kadang-kadang hormat al-hurmatu khairun min at-ta'at daripada ngelaksanakeun ta'at hormatna heula telasun tak sebut Kangjeng Rasul membari depan geus sagala jauh perilaku urang sareng Kangjeng Rasul eta jelema mah nyaritakeun sarua teh urang jeung Kangjeng Rasul kantenan dina masalah peribadahanna itu Rasul urang mah jelema doraka sarupana jeung sato urang mah rees Kangjeng Rasul mah sare ulang Kangjeng Rasul mah tuang urang mah nyatu Kangjeng Rasul mah ngaleut urang mah minum nya Kangjeng Rasul angkat-angkatan terutama dina perjalanan Isra sareng Mi'raj eta pangkang kesan ajaibna modelna saingkakeun sejumlah para rasul teu aya nu disrokeun jeung Mi'raj termasuk para malaikat tu sakitu seueurna teu aya nu disrokeun jeung Mi'raj kenapa malaikat Jibril tugas Gusti Allah tuaran ngajemput atau tuaran nganter Kangjeng Nabi
pelaksanaan Isra Mi'rajna pos dina Mi'rajna mah kadituna para bapak malaikat Jibril ge itu para duka siratul muta para duka aras Allah Subhanahu wa taala margi kabulan cahaya lungsur dekade ke barat kanjeng Rasul norobos teras kabustawan teras dikakoba kosen teras aras sarifna dina waktu bisa kedatna eta jelema kuculuduna majarkeun teh sarua urang jeung Nabi dina kaburatanana Kanjeng Nabi wala Idris sareng urang Kanjeng Rasul kaburatan teh saperti jelema-jelema di urang ka mana we nya jeung di mana we di huruf usukna kadang-kadang umpat ke Cigadung hari calana dikajokan kene si porosotkeun katantil kemana-mana modal dari keuntungan karena cai katingali ka tukang teh ongkos ngisi caruna bijil aya amang-amangan ketemu ka tukang tapi dirikeun balik naon eta aya sabareng teh buntut ngacir ka tukang kapalikeun ku cai dirikeun balik eta katempo kusaraya modal jelema wayah kiwai tetapi make tata karana Kemudian masuk ke WC Pudi Simpul lah ketinggalan warat kemarajeun modal di Cigadung misalnya hari calana diturunkan karena gunung hari bujur kemana-mana nah naon ada kecenapan era maka diturunkan bunga fisika-fisika di si bena eta bujur nanti diturunkan itu era itu negara mau bunga katanya enggak pedati itu bujur pernah calana pernah dilakukan bujur ditumbuk dengan bunga kata ceritanya jelema yang disebutkan sarwa di Kanjeng Nabi modal nanti jauh serengnya Kanjeng Nabi maka beratan bari nu dianggap nu kaluar nanti Kanjeng Nabi itu kotor itu najis suci maka teraya bari seungit pandai namun jangan pakai sungit aku dah nulidaharna perkara nu halal daharna maca bismillah heula bari didaharna tarawa teuing urang nu dihakana barang haram kadang-kadang nu dihakana ge jengkol jeung teu berenang mau keur mun dihakan teh jengkol jeung teu bisa kitu bauna ka tibu menang maling atuh hitutna ge tong cabutna nyambuang ka mana-mana Kanjeng Rasul mah seungit maka terkaur ayah keluar pada bulu pada bayungan dijin minyak sengit itu Kanjeng Rasulullah kita tilas kali kena saminggu mah tara leungit tilas kali sengit teu kantos mangga bisa sengit Gusti Rasul teras deui kahampanganna kitu sengit kahampanganna teu aya Kanjeng Rasul satu kampanganana teh najis seperti urang suci baris semir kunaon nya nu dileureutna ku anjeunna perkara halal ngaleutna maca bismillah ngaleutna lain kadorong ku nafsu tapi karena supaya jaga ibadah ka Allah kaluarna teh jadi semir dari orang makan lain sagabrek teh teh manis diasupkeun susu diasupkeun nusa kiaki ge mesti kena resep tanya rusuk mencan di resep tindak kiaki teh manis ras deui kopi hidung kopi ABC segala digaras atau bukan video nanti segala rupa kau nantinya nah jadi orang teh jauh segala rupa saling Kanjeng Nabi mah tiras kaberatan sareng tiras sampurna teh tara aja seungit ngalaku jauh sareng urang ulah yang bisa lupakeun maka Kanjeng Rasul teh dibandingkeun sareng makhluk Allah nu sakieu seueurna tinggal kanu beradab aras kursi loh mahfud kolam ras surga jeung neraka dunia akhirat di dunia aya lautan aya daratan di daratan aya pegunungan pesawahan pekebunan di pekebunan aya sesatuan aya jejadian kabeh ayana eta teh aya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi sayyidul makhluqat aya makhluk dimuliakeun ku Allah
saliran Allah para mursalin kanjeng Nabi jadi sayyidul mursalin jeung para nabi sayyidul anbiya ngomong jeung pantaran urang mah daulah hayang nyebutkeun sarua jauh berbeda di jelema menyebutkeun sabab urang jeung kanjeng Nabi berarti jelema urang ngahinakeun kanjeng Nabi secara tidak langsung ngomong maka nyebutkeun rek naon daya kedajaban nurudan tuh dituna cenah jadi sabarangkali teh jelema teh dituna juga tuh dituna apa naya dina Quran sababna kanjeng Rasul Israfil jeung dimaratkeun dina tahunan eta tahunan kesedihan dikantunkeun bojong setia Siti Khadijah radhiyallahu anha ngantunkeun sedih anu anjeunna geula memperjuangkeun agama dan juga sirek harta bandana kebenaran agama Allah bukan Rasul kita surutkan karena jalan itu Allah kita set ngangkun pupus dan dekut jadi contoh cacak-cacak yang marulia untuk Allah subhanahu wa ta'ala dimuliakan tetap mengarang makhluk mah ayat batasna batas yuswana batas ilmuna batas pengaruhna batas darajatna ayat batasna dan anu langgeng ke ayat batasna Allah mengarang urang sadaya kata mah teu bisa tahu buat siapa sakabeh jelema atau sakabeh makhluk Allah hayang pikiran Allah mereka pikir subhanallah la ya'lamu qadrahu illa huwa subhanallah la yasikul wasifuna mual aya nu bisa ngukur kana derajat Allah sakabeh makhlukna oge mual aya nu bisa nyimpatan ka Gusti Allah sakabeh jelema makhlukna teh malaikat para rasul para nabi jelema biasa nyipatan Allah keagungan sareng saantero sifat-sifat kemuliaanna moal bisa kaukur Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Rasul teh jalmi makhlukna nu ku Allah diagungkeun dimuliakeun anu parantos gaduhlah sayyidul anbiya wal mursalin sayyidul makhluqat bahkan anu ngadaluan syafaat umat. Urang tadi parantos ka singung-singung lamun ngandalkeun ladang ibadah mah kamu mengenalkan ladang sodakoh kamu mengenalkan ladang perbuatan-perbuatan anjuran lu halus kamu lalu itu memakai ilmu malah bisa diandalkan hayangna orang kasuka surga sedang hayangna kasuka teh boro-boro jalma nu iman jalma kafir teh ngaringin surga ngaringin lagi sayangnya contohnya seperti Kristen Yahudi manehanana teh boga akuan lumpang pelakna bakal asuka surga jeung jadi penghuni surga teh jeung urang Yahudi Yahudi Nasrani kitu keneh ngakukeun bahkan nu bakal jadi penghuni surga teh Nasrani lain jelema mungkin ukur nang ka surga kafir teh boga akuan jeung mane bakal ka surga termasuk agama manusia pada Buddha Hindu boga akuan coba sok pendapat urang Hindu paehna kudu dibeuleum maksudna dibeuleum teh supaya cenah kena ulah dibeuleum teh geus di neraka dan geus enak di dunia dibeuleumna padahal kali nuluykeun bener nya cecakan di dijakeun ge geus dibeuleum tong ge jelema teh eta teh kabehana ge pada ngakukeun agama di agama kumaha teh ngakukeun teh bener hayang ka surga sare nyamun di surga teh kabeh nyamun dina Al-Qur'an yang dibuatnya urang Yahudi ngakukeun bakal manehanana bakal asup ka surga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat dulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Ayat dulal jannata marek asup ka surga illa man kana huda kecuali dalam amin cina di kafir Yahudi. Dia Yahudi cot manehna. Nasara kitu ayat dulal jannata illa man kana nasara marek asup ka surga kecuali nasara. Maka Yahudi jeung Nasrani mempertahankan agama manehna kajenting nepi paring para rakyat. Anak cucu nanti kemudian diarahkan supaya disucikan dari Yahudi dan Nasrani lantaran cek mahera agama negara eta maka bukan kita ya pengakuan nama Toret Jabur Sareng Injil padahal lamun sanyana kita Toret Jabur Sareng Injil kudu balikan Al-Quran sabab Toret belum sering Nabi Musa geus semua jadinya bakal enak kayak zaman dengan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap jelema nu kuis ngamalkeun kana kitab Toret di mana datang di mana lunsur kanjeng Nabi kudu iman ari henteu
Namun sebabnya sadume Kanjeng Nabi lahirna sanes di pejabat, sanes di konglomerat, dijami biasa. Sedangkan rata-rata Yahudi bangsa konglomerat, bangsa pejabat. Jadi beriman ke Kanjeng Nabi teh sadume lahirna sanes di para pejabat. Dong nanti bertahan. Jadi Yahudi ngaku karena Yahudi itu benar lu bakal ke surga. Itu lain kurang Islam kumpul lain ke surga teh. Yahudi juga sedikit ngaku kerja mana lu bakal jadi penghuni surga. Lu mana tulisannya? Nah, kurang balikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Al jannatu lidat liman ittaqallah. Surga teh dicadangkeun ka jalma takwa ka Gusti Allah. Lu takwa teh nu kumaha? Nu nganggo dua jalur intisal mamrot wa tinabul mandiat. Nu diperintahkeun ku Allah dilaksanakeun. Kudu cegah Allah dijauhkan ka jamur itu. Gampangnya jamur itu mah teu kudu beungar teu endep, teu kudu jadi pejabat teu endep. Ajeun teh samsara, ajeun teh rakyat asal make jalur eta pasti bakal ka surga. Tah eta bismillah ngayang ka surga mah intisal mamrot wa tinabul mandiat. Jalur eta bakal ka surga sabab kita takwa ka Allah Subhanahu Wa Taala. Budak-budakan ayam jadi konglomerat jadi pejabat tuh sok jadi rakyat biasa itu bakal ke surga. Itu nudik hayang kurang enak dasarnya takwa ya. Ngan mal bisa takwa menurutnya dia boga ilmu, mual boga ilmu lamun teu ngaralah maka pesantren lembaga pendidikan Islam teh berarti lembaga menuju proyek surga gitu ya sampai itu. Kayak teh yuk takwa insyaallah sareng bakal lebet kadinya. Nu sababna aya anu kipayun anu pongker tergantung kumaha katakwaanna. Mun bener-bener takwana pasti bakal hilang. Kajian teh misalan bahkan upami jami-jami anu hirup jalan dunia teu memikirkeun urusan dunia, mikir urusan akhirat, mikir urusan katakwaan, insyaallah eta nu bakal pampaina lebet ke surgana. Namun jadinya ari terkajal mukmin mah sanajan bari bobolokot dosa oge insyaallah boleh bakal ke surga. Sabab pambalikan kerja mukmin ke surga. Abiana marja muslimin lajananu abiana marja kafirin lajananu. Pambalikan jelema mukmin yakin surga, pambalikan jelema kafir yakin neraka. Ngan mukmin lamun mukmin anu kamil, mukmin anu sampurna, mukmin anu takwa langsung ke surga diberi hisabin tanpa hisaban, tanpa pemeriksaan. Tapi lamun mukmin asin loba dosa seperti urang, terpaksa kudu ngaberesihan kelamane, mau ka juru jasuk ke tempat anu bersih, anu rapi, anu indah dimudah gitu kecuali urangna kudu bersih heula. Ngaberesihan nanti ayat tergantung kumaha kotorna urang, kotorna banget bayangan orang dulu rada hilangnya. Ngan sahur Kanjeng Nabi umat kaulah dina singgahna kana neraka kusabab loba dosa di dunia segala osok merenya 7.000 tahun cenah panggilan teh 7.000 tahun. Jadi dunia teh mah balangina panggilan 7.000 tahun kakare 100 tahun iki sepuluh rupa jelema. Jadi 70.000 tahun di neraka digodong panggilan mah asa kitu. Anu sapoe saminggu sabulan 10 tahun 100 tahun aya. Jadinya ngaberesihan dosana teh tergantung kumaha dosana. Ngan panggilanna 7.000 tahun. Geus 70.000 tahun 70.000 tahun. Aya kakupingan ku Imam Hasan Basri seorang ulama sufi ahli muhasabah wali min awliyaillah taala anjeunna nu hadis Kanjeng Nabi pangpandeurina umat Kanjeng Nabi bakal ka surga teh dijahit tina neraka 70.000 tahun. Jadi Imam Hasan Basri Gusti wios abdi oge. Orang bakal wios mah gitu. Orang mau pakai saincak-incak ucap kita nampak di neraka ka nerakamu. Hayang ka surga. Imam Hasan Basri mah seorang ulama sufi ahli ibadah kasafar Gusti Allah. Mau pingarisna wios abdi oge. Naon? Rumasa jalmi adina mina jalmi mah terlepas dina bener jeung salah. Beda jeung malaikatnya. Malaikat yang bakal jadi penghuni surga sarayana. Ngan di surga nanti keur nyahibur jelema di surga nanti.
Jadi teu ngarasakeun nikmat di surga aya malaikatna nasauna da ibadahna pengabdian ka Gusti Allahna lain ku sabab perangkeun nafsu eta mah tugas Allah Subhanahu wa taala keur ngatur ari surga. Ari manusia mah jalmi dina lebetna ka surga teh ku Allah diparing paparina rupa-rupa kanikmatan dari surga. Nikmat ka kupingna ku cepil, nikmat ka asa ku panohong, nikmat ka tingali ku soca, deuk temah diceuli, temah panon, temah irung, jeung temah leungeun, temah suku keur ngarasakeun kanikmatan Gusti Allah di alam surga. Tahu baru kanikmatan para bapak pemuslim sadayana. Ayeuna jalma mukmin 70.000 tahun cek Imam Hasan Basri beutkeun wae da meureun ari geus 70.000 tahun mah kita dikasurgakeun. Sedangkan di surga lain 70.000 tahun saneungeun ka dipuna teh. Maka takkeun wae we cenah 70.000 tahun keungan heula di neraka kita balik nanti ka surga balik. Sedangkan lamun ka neraka sabapanyana saperti jelema kafir eta mah balik-balikeun ka surga. Sebab pambalikanna neraka. Tah urang sadayana berbicara tentang Isra Mi'raj Rasulullah dia teh berbicara tentang keimanan anu bakal nganterkeun keselamatan urang di dunia ketika ada ka surga juga berbicara tentang iman. Upami sanes keimanan mah para bapak cik sotek naros pernah ningali teu Kangjeng Rasul Isra Mi'raj cenah? Teu nya? Teu nyaksian? Lapor. Nah kunaon teh mah jadi percaya. Ayo ningali jeung teu nyaksian teu naon make percaya urang. Aya mah percaya teh lain ku sabab nempo. Percaya lain ku sabab nyaksian. Percaya ku sabab kaimanan. Sabab lamun percaya ku sabab nempo. Urang jeung Kanjeng Nabi boro-boro nyaritakeun pakingali kieu ngimpikan teu pokona. Terus Kanjeng Nabi na Isra Mi'rajna teh lain ngalakon sakeung. Di ayeuna kabareto waktu Kanjeng Rasul Isra Mi'raj teh satu acan ngalih di Mekah ka Madinah dina usia 50 tahun. Kanjeng Rasul usia 50 tahun mengumpang dari Islam di Mekah jangka 13 tahun sabari yang kata Rasul. Nah, satu acan ngalih di Mekah ka Madinah Gusti Allah dipasang penghargaan nyata diberangkatkeun Isra Mi'raj anu kajadian eta luar biasa. Nu kurang-kurang mah mun teu make dasar keimanan hese jelema nu hakil percaya sainggakeun boboro jelema nu kafir loba jelema nu harita nu tadi geus aliman jadi murtad. Nah sababna teu kaharti lamun berbicara tentang adat atau tentang bekah. Homo meureun lamun kusawangan ayeuna Kangjeng Rasul 1440 tahun ya Hijriah. Jadi masa Hijriah 1440 tahun saneutkeun sabdaja Hijriah. Berarti meureun lalapan Kanjeng Rasul Isra Mi'raj teh 1440 tahun di kajeuna. Karek ningali kumaha bari dia urang Indonesia jeung tempat Israna di masih lawan pamasalah sasakitu jauhna. Di dieu kamu oge penumpuk kapal sabaja di Jakarta asal panjang, di Jakarta ka Jeddah asal panjang, di Jeddah ka Madinah asal panjang. Kudu make waktu 20 jam. Kudu sampai leuwih. Kudu sampai ting leuwih. Kakara bisa ka Madinah. Itu kerjana ka Mekahnya tah jauh lalakonna. Jadi lamun urang hayang ningali peristiwa Kanjeng Rasul Isra Mi'raj ku jelema ayeuna mah mungkin. Tong ayeuna sanajan bari pareto urang Indonesia mah mungkin. Tong wake urang Indonesia urang Mekah lainna teu mungkin. Urang Mekah nu pareto teu mungkin. Termasuk di zaman Rasulullah Isra Mi'rajna harita entong nyaritakeun musuh Rasul para sahabat ge ulun awalun. Sayyidina Abu Bakar, can gelar Abu Bakar, namanya aslinya Abdullah bin Abi Quhafah. Sayyidina Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Lu apaleun yen Kanjeng Rasul Isra Mi'raj. Termasuk Sayyidina Ja'far jeung Sayyidina Hamzah menjauhi kana dampingi Rasul. Dugi kuat kacolongan, kapalingan. Nyawa-nyawa subuh we parantos geujeuleuh yen Kanjeng Rasul ketinggalan tas Palestina, orang pas naik alami ka 7 lebih ka tuntung awal.
Sehingga hampir sebenarnya kajian tujuh ekor biji Ismail sampai sudah dapat dapat. Nah, lamun berbicara sanes keimanan atau pemuran dia berenya. Pemuran dia cacakan orang Mekah mereka jalannya siapa? Lamun kedekuatan mukjizat antu jika orang sadaya Al-Quran Karim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan masuci dan anu parantos berjanji dengan diputing tanggal 20 itu sesi Rajab ya menjadi Mekah kene kan. Menjadi Mekah di Masjidil Masjid Aqsa. Jarak sama berapa kilometer ya? Mekah Madinah kurang lebih 800 kilo. Di Madinah kadung tulisnya kemudian gelap kurang lebih 100 kilo. Di Madian kadung tulisnya 100 kilo. Di gunung tulisnya kabeh paham. Dugi ke Masjid Aqsa kurang lebih 5.000 km. Di kilometer kemarin kilo sabaran menuju kendaraan mengalami samimu bahkan orang Mekah sok biasanya hari can aya kapal can aya mobil aya onta jeung kuda bangun kuda pari kuda lumpat balik ka dieu teh kudu 2 bulan ka itu pun sabulan ka dieu sabulan ayeuna ku Kanjeng Rasul teu kongsi sajam-jam baca dia perkara para bapak waripun adat dekat tipu adat kebiasaan sabab dia berbicara tentang adat boro-boro kan adat kan akal sekat tebakkan contohnya sebatas Allah Maha Kawasa ngeberangkatkan panon poe berbicara ke malaikat samsi di masjid di kamar itu dia kecepatan panon poe teh para bapak 500 tahun lamun kulun panjelna dia mimiti wetan ka kulon teh 500 tahun isi penasaran soke suka lupa kolekan kira-kira bijil panon poe lupa tadi tuturkeun lupa panon poe kira-kira kan olahan ya moal bisa kaudang engkau nyaritakeun timiti bijil panon poe kira-kira waktu tengah poe kita panon poe teh lagi lagi kulon udah kurang ka kulon maka kaudang mah moal kakak itu juga suka bumi sigana kabur poe pada panon poe seperti kan itu tak kecepatan panon poe itu 500 tahun kurang 3 umur ditangguhkan panon poe dan umur 60 tahun yang sejam setengah menit itu panon poe tak itu secakan lompat panon poe di bawah malaikat dia lompat pulau larang kesuka masih orang masih laksat untuk Islam itu kacang paling minum berun di Madinah berun di Madian berun di Gunung Turisina berun di Bethlehem nanti itu masih laksat naik alami balik deh hadita ya itu fungsi saya jabatan dalam berbicara tentang adat sampai dan balik otak kita kehadiran umahatuh eta alladzi asro sanes sahoyong Kanjeng Rasul dan mudah-mudahan panon peti wetan oge kahayang urang dari kahayang Allah tapi Kanjeng Rasul diberangkatkeun kahayang gaduna kahayang Allah Subhanahu wa taala ari kahayang gaduna macam urang boga lagi lamun ngahadah yang di jam 12 sepungan jam 12 di kudu make waktu sampai sabeutinya kalau lalu dipuihkeun kurang harita kene seperti kusimboling dia lagi diputerkeun di jam 12 ayeuna karena jam 12 teh tapi ayeuna kene oge naon sabada kudu boga dipuihkeun Kanjeng Rasul dipuihkeun kudu gaduna Allah Subhanahu wa taala itu mustahil eta perkara weunang mukjizat anu paling utama saur para ulama lawan anak mukjizat anak Isra wal Mi'raj min atam mukjizat ini anjeun kudu sajeuna kajadi Isra Mi'raj teh mukjizat kanjeng Nabi pang sampurna sehingga teh dugi ceritana ka urang mangga urang sadayana mun iman kadinya percaya kadinya selamat tapi sabalikna teu percaya kana kajadian eta ukur keluar tina Islam celaka ya alhamdulillahnya urang sadayana di para remaja di para sepuna kompak sadayana dasarna keimanan upamanya serius berbicara tentang keimanan mah jauh karena kudu percayana sabab kejadian di kota Mekah
gedung pisan dugi ka wirid dan juga genter nanti ka urang cerita ayeuna itu berarti berbicara tentang kalimat. Mudah-mudahan kaum muslimin sadayana kaliwatan peristiwa Isra Mi'raj dilaksanakan di Nawawi dari tempat Allah Maha Kuasa dan biasa memperinkan keimanan, keislaman yang kiat, ilmu yang manfaat, amal yang hebat, serta mudah-mudahan para generasi penerus, para mubalikin, para dai, para santri, mudah-mudahan sadayana di peperinan tetapi dijadikan putra-putri penerus harapan al-solihin solihat di mana sadayana para muslimin setiap penderkan yuswa maut narana senyapnya kalimah syahadat disebut masuk Islam Fatimah selamat dunia selamat akhirat bahagia dunia bahagia akhirat yang disapa silaran rahmat amin ya Allah ya rabbal alamin. Salajengna para bapak ayeuna menjelang Indonesia pada khususnya mayunan pada pergeseran para pemimpin di kawitan legislatifna dugi ka birokrasi khususnya pemerintahan presiden. Mudah-mudahan Allah Maha Kuasa ngalungsurkeun rahmatna ka urang sadayana muga-muga para pemimpin urang sadayana Allah dijadikeun para pemimpin anu jujur sareng adil anu nyarahkeun kana diri nyakeun ka nusa sareng ka bangsa amin ya Allah rabbal alamin. Sahawa yang disebut Allah sok sanajan bari urang berjuang misalnya cuk sawaret aya kana nomor 1 sawareh aya kana nomor 2 kana ummah nu kersatkeun ku Allah nya urang mana nu pentingna selamat bangsa Indonesia rakyat Indonesia kalayan di masa-masa nu bakal datang para pemimpin urang sadayana anu sakira-kira amanah jujur ngalaksanakeun tugas-tugas ka pemerintahanna amin ya Allah ya rabbal alamin. Atuh para kiai anu aya di tempat sareng para remaja masyarakatna mudah-mudahan sadayana ada lindungan Allah Subhanahu wa taala di peperinan taufik sareng hidayah Allah neraskeun perjuangan almarhum ieu sareng perjuangan para sepuh-sepuh pemimpin amin ya Allah amin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa qina innaka antal ghafurur rahim warhamna innaka antal rahim. Surah Al-Fatihah.